Masjid tempat nyucikeun batin. Cara asup nage urang begitu asup suku katuhu lah. Di suku katuhu aju urang maca doa Allahumma ghfir sampai selesai. Terus urang di salat tahiyatul masjid. Tidinya urang niat i'tikaf nawa itu anak i'tikaf masjid bersih. Urang boga urusan politik tunda luar masjid. Masjid ma baitullah buyutun min buyutillah. Teu layak politik komo politik demokrasi di Indonesia dibawa ke dalam masjid ulah. Ekonomi komo perekonomian. Nu kuari batu lepas teu keluar tidak urusan riba. Masa sih urusan bank ribawi diasupkeun ka masjid teu bagus, tunda di luar. Urusan asmara teu bagus. Masa sih di jero masjid jaritakeun I love you teu bagus, tunda. Hiji bae di masjid Allah Muhammad. Urang maca sholawat gambarkeun Kangjeng Nabi. Ya Allah, aya masjid teh perintah Kangjeng. Sanajan di kampung sanajan mun teu gara-gara Kangjeng mitanjeun masjid Jamal aya gambarkeun Kangjeng bari maca sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina kagambar Kangjeng merentah nyieun masjid ca Kangjeng man bana baitan yubadullah banallahu baitan. Ieu ngabentuk sarugi orang dia, masya Allah, tapi masjidnya jorean. Mulai tak orang imah di sisi masjid 2 tingkat belah itu mobilna loba belah di ya masjid teka keramik kaca. Pikiran orang dia kamarana gitu. Kagambar isina tuh ka Kangjeng gitu. Kangjeng nunitah teh itu memboga imah 2 tingkat nafsu nunitahna itu mah mobil ngabereleng teh nafsu. Hari iya do diperintah ku Kangjeng teh sakikieuna bae. Ya Allah ya Rabbi Gusti majukeun usaha abdi Gusti ieu teh lain jang nanaon abdi mah deuk ngabangun masjid be ye. Ngan samemeh ngabangun mah ieu mah kipas teh mah deuk dibawa ka imah be. Allah goblok. Tuh maling ngaranna. Tuh. Hiji Allah Gusti kudu bersihan kolbu. Urang kuari nu mantak teu resep kana salat aya hijab anu leuwih dipake ka resepatan salat eta hijab. Urang kunaon penting teu daek hudang aya hijab anu leuwih resep batan salat. Kok para wali kok para solihin mah resepkeun amat di salat resepkeun amat si tahajud hijabna eueuh nu dipake ka resep teh Allah. Urang mah Allahna kalimpudan ka hijab kunaon ieu ku agar selain Allah nempel di kolbu urang. Mungkin motor, mungkin mobil, mungkin makhluk nu sejen, jabatan jeung sajabana eta lah hijab. Teu sehingga Allah na anu deukeut jeung urang wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid teh leuwih deukeut batat urat jeung gerong. Tetapi tika deuleu ku mata hate ka hijab bersihan geura bersihan abeh mantep geus lamun urang kadeuleu Allahna ngahukuman moal puluya-puluya jeung moal aya ragu-ragu bisa bebeja bisa teu bisa bebeja teu bisa ikan bahaya teu bisa ngaku bisa bahaya. Hiji nomor kadua na halal diharamkeun haram dihalalkeun haram sia kredit teh barang dibere mah haram. Barang ya kadang haram, kadang henteu lah. Kos disogok haram teh. Wo, arrosi wal murtasi kindar. Nyogok jeung menari basogotan neraka. Bere bae nya ku bupati. Ya arrosi wal murtasi anu disogok jeung nu nyogok neraka sih. Bere deui. Sebenarnya mah kieu sial kiai goblok kiai Golkar tolol. Ceknya situasi dong sia situasi jahanam kunaon eta anu teu kadeuleu Allahna
teka deuleu Allah padahal urang gerak nanti Allah hirup urang ti Allah ketika urang ngarasakeun hirup urang teh ti Allah Gusti ieu teh abdi teh bisa hirup teh ti Gusti hirup abdi teh lamun dicokot abdi teh paeh teh Gusti abdi teh hamba Gusti gerak teh ti Gusti teh ya Allah ya Rob ngarasa bahwa urang teh ieu teh nanaonan hirup da ti Gusti gerak na ti Gusti sagala ti Gusti sewaktu-waktu dicokot mata urang teh dedeleuanan ku Gusti ceuli urang dideuleu ke dibere deui Gusti horeng nu Gusti secara mutlak abdi ngarasa hamba Gusti Gusti teh pangeran abdi rek nurut ka Gusti sieun abdi ka Gusti mulai asa aingna ieu anu bahaya ge nu mantak di Masjid Quba aya rijalu yuhibbuna ayyatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin Allah resepen pisan kanu sok susuci ayuhibuhum tegas ngaganjar Allah kanu gawe susuci tapi dina kisah ieu mah lain kitu selain nu tadi kieu gerak cek Kangjeng Nabi sumping ka ahli Kuba di Masjid Kuba Kangjeng setiap Sabtu sumping ke Masjid Kuba ganjarana urang lamun di Madinah wudu di hotel di imah berangkat ke Masjid Kuba boga wudu salatlah di Masjid Kuba rek 2 rakaat duha atawa naon bae balik deui eta ganjarana sarua jeung umroh lain letik-letik ganjaran Masjid Kuba asal seperti eta tah cenah Kuba kieu lamun batal siapa suka nawar bae kan oh masalah geus urang bisa diakeun di ditu ngan ai asli nama Kangjeng Nabi seperti eta nitana wuduna di hotel berangkat ke Kuba langsung sholat balik ganjaranna seperti umroh nu geus dilazimkeun ku Kangjeng Nabi setiap Sabtu ka ditu urang lamun di Madinah ya karena terbatas urang mah atuh Sabtu ka ditu misalnya di lain-lain Sabtu ge atuh mangga kula jeung almarhum Abah asal isuk-isuk eta di Madinah bela mah babari jasa kan maksudna babari komok wari sedan teh sedan trip Kuba langsung ka Kuba wudu heula di hotel langsung Kuba salat henteu kudu babarengan urang makan engkeuy-engkeuyan bae mana pemimpin bae nu disalahkeun urang atuh pemimpin henteu deui geus datang ka Madinah mah urang gua jeung Abah ya almarhum masyaallah almarhumlah urang ka Kuba wudu heula mandi wudu beres Kuba 10 real baheula mah datang ka Kuba salat balik isuk-isuk teu kaganggu teu naon kudu mah Sabtu cek berarti lamun kadang-kadang terbatas 2 poe sakali so ka Kuba langsung mandi salat wudu isuk-isuk Kuba loba jasa mobil ka ditu Kuba sedan 10 real kadang 15 real balik na loba eta ta ganjarana ta inget ka umrotin sarua jeung umroh teu kudu heses je urang mah pan kudu ngeungkeuy bae geus ngeungkeuy atuh pemimpin ge anu henteu ilu deui pemimpin ka ditu nya anu teh ilu ieu ta Kuba teh boga sejarah anu parah Kangjeng Nabi sumping ka ahli Kuba di Masjid Kuba di Kangjeng Nabi wahai ahli-ahli Kuba innallaha ta'ala qad ahsana alaikum as-sana Gusti Allah teh ngalem dina masalah susuci fi qissati masjidikum itfama hadza tuhur alladhi tahiruna bih asok kumaha sih gawe susucina datang ka Allah ieu ngalem masalah susuci kumaha sih cek ahli Kuba wallahi ya Rasulullah demi Allah Rasul mana na'lamu syekh kami mah teu nyaho naon illa annahu kana lana jiranun minal yahud ngan kami boga tatangga Yahudi boga kalakuan di mana-mana micen ngising kiih nyana selalu ngumbah duburna atuh kami ge alangkah
bagus dan menurutan geus kami kiih kami ngising nurutan Yahudi dikubah bae bersih bahkan kami mah lain sakadar sakitu nah deui cek Kangjeng Nabi kos kitu mah biasa natsba'ul hijarata bil ma'i kami make batu heula oh kumaha jadi lamun kiih make batu heula beres pakai batu geus garing karak ku kami dikumbah kami ngising make batu heula meper ngaranna di peperan heula geus garing nanaonan karak make cai tak kitu kami mah sok meper heula karak make cai masyaallah cak Kangjeng Nabi wadaka fa'alaikum eta nu di alam ku Gusti Allah teh pertahankeun eta terus mata kuari ge urang ge kuari sunahna bakos kitu lamun urang ngaji takrib kajerian urang kieu meper heula seuh ke batu tuh makana cara meper ge ieu bobogaan urang tah tah ieu tek tah nah ieu kan eta ieu batu tapi dia tuh kade teh set aya carana tuh kade teh set kadinya tuh kan diputer lamun memang ieu belah dia tilu juruna cokot juru nu hiji deui dikadekeun set tilu jang juru hiji deui paut teh dia ka dieu teh set lamun memang eueuh juruan ngan hiji doang hiji tilu sadiakeun tuh miti ieu bobogaan urang tah nah ka dieukeun sakali piceut nyakot teh hiji deui ti dieu ka dieu piceut bari hiji deui ti dieu ka dieu set ngising ge sarua urang bool urang gitu tah sia mah bere ya Allah iya sunah gede jasa ganjarana ya tapi dia kadekeun tuh set batu ya batu lamun juruna tilu ku tilu juru lamun hiji hiji bae ngan tilu batuna kadekeun set picet nyokot deui batu bari ti dia kadeu picet hiji deui ti dia kadeu sret kantongan we eta mah aju sia kantongan deui bong eta meper ieu tah aslina ahli Kuba di alam ku Gusti Allah tidinya karat misang masyaallah nu mantap ke urang kuari maka material meuli batu sabeca bako buat apa ini buat meper kok teh di jero imah geus bejakeun ka pamajikan jang naon eta ngecor naon meper boh ye jang ngaji kamari minggu gede jasa ganjarana urang ieu kos kikian ya oh kan beres aja pamajikan nanya ai awewe atuh boleh awewe ge ngan rada panjang awewe batuna tuh siapa sok ngaju ngalantur aing ngaji teh sok ngaju ngalantur aja cuman awewe naonna awewe mah ku salakina atuh lamun kiih misalna ka ieu geus tah ku salakina gitu bohong siake beneran deh aduh Masya Allah tungtung nama orang iya ngaji kabarangkeun kieu bae kaya di alam ku Gusti Allah ya Allah ya innallaha ta'ala qad ahsana alaikum as-salam fit tuhur fi qissati masjidikum fa hadha tuhur alladhi tutahhiruna bih lain lalagaan meper di alam datang ka asup ka sorgana tari heula tu gara-gara meper heula sehingga ka sorgana tari heula ditaranya ai maneh ieu ka sorga tari heula emang kunaon sih boga amal naon waktu baheula memeh ngisang meper heula ye ai sia mah meper doang teu ngisang kanyahoan sia ku aing budak angon geus kaluar sia ti majelis lah atuh jangan meper doang tama aya kita mah bae eta kabayan ngising ayo jangan meper atuh eta ngeueum bae isuk-isuk teh kana kabayan keur naon sia jangan batu jang naon tuh jang meper atuh ngisang bae sih tiris pugunya na keur goblok acak nu nanya teh cak aja je aing tanya nanya blon tanya dia hei kebayan keur naon neangan batu ngan teh jang naon tuh jang meper sunah ngan teh atuh ngisang we tiris ena ngahuleung we aing teh sia ieu blon
lah iyalah pemikiran-pemikiran munafik teh hampir ngecok mun kurang penelitian. Kangjeng mah kan langsung dipasihan ku Nu Maha Agung Gusti Allah sebab utusanana. Deuk saha nu teu kakecoh atuh ja bahasana ge abdi teh ieu teh ngadamel masjid teh inna radna illal husna teu aya karepna naon teu aya maksudna naon kecuali hiji dedeuh jeung nyaah ka miskin fil batar wal hari besi jelema miskin kahujanan dipersilahkeun di dieu singgah kapanasan kitu kan besirek ngarendong ge mangga bae ieu masjid teh tempat persinggahan muslimin jang kebutuhan baleria we teh Kangjeng abdi teh ngadamel masjid teh sanesna naon saha wae bilih bade ngagunakeun masjid ieu ti nu miskin nu fakir datang ka nu sugih nu kahujanan kapanasan datang ka anu kebutuhan sampai dimanggakeun kan ngeunaheun kana hate ku ayana sakitu Gusti Rasul abdi teh hayang kasumpingan hayang kalinggihan ku Kangjeng teh maksud hentayana naon innani hibuan tatiana wa tusalli ala nabi wa tad'u bil barakah supaya sumping ka abdi haju salat di masjid eta teh teu aya maksud itu mah imah yang kabarokahan be saha nu teu hoyong atuh kasumpingan Gusti atuh Gusti teh penjelas-jelas nyandak barokah ieu teh hayang kabarokahan we teu aya maksudna naon doh kan salun teu kabita atuh ku omonganan Masya Allah kos lalaki gombal eta awewe ge tunduk tadi nambung jadi daek barang geus dirasakeun mah neraka jahanam gombal cek Kangjeng Rasul jawabanana insyaallah sih ini ala jinahi safarin walau qadimna insyaallah ataina fasallaina ya Allah ki Abi Amir kaulah ngerasa bangga anjeun ngadamel masjid teh insyaallah sepulangna engke di Tabuk peperangan kaulah bakal datang bakal ngalaksanakeun kahayang aranjeun kahayang anjeun rek salat di ditu nya ieu rek berangkat perang we mohon mangga diantos pisan mohon berangkat Kangjeng ka Tabuk lain bahasa zahir lain bahasa batin munafik mah di lisan masa kitu ngeunahna padahal mah Abi Amir jeung kelompok munafik teh ngabangun teh kapan kamari geus dijelaskeun walladzina takhadhu masjidan hijiran nama daratkeun ka ahli masjid Quba dua wa kufran supaya kalal ufur tilu tafriqum bainal mu'minin mecah belah opat ya rasul liman haraballah wa rasulah min gabal jang ngintip kedatangan Abi Amir anu menuju ke Roma minta bantuan tentara untuk melenyapkan Muhammad beserta sahabatnya kira-kira eta boga maksudnya masjid teh seperti itu. Masya Allah Kangjeng kan apa dihargai ku Kangjeng teh atuh bahasa nu sakitu bagus saja kenyataan masjid teh agreng. Nah setelah Kangjeng Nabi pulang ti Tabuk Kangjeng Nabi teh ingat rek mampir di Kuba di masjid buatan Abi Amir Ar-Rahib teh inget Kangjeng Nabi teh urang sakalian beja aya nu hayang kabarokahan Kangjeng liren di Ziawan maudi'un qarib minal Madinah deket ka Madinah ngaranna kampung Ziawan
cak Kangjeng cari cingela di dia ke sakedeung deui urang mampir ke Masjid Abi Amir. Masya Allah col teh munafik udah datang ka dinya nyambut Kangjeng deuk kumaha teh hebat teh coba yeuh bre alhamdulillah Gusti Rasul parantos sumping diantos-antos ku abdi sadayana teu aya sanes abdi sarumping ka dieu teh aya tia masjidahum sakumaha anu kamari tos dijanjikeun teh we supaya Gusti Rasul teh sumping ka masjid kami ieu teh maksudna mah henteu aya nanaon supaya kabarokahan eta we diantos bisa bilih bade istirahat heula Kangjeng di dieu masalah ngan abdi mah nyuhunkeun baju komis be bade dianggo abeh abdi teh ya ieu ka ditu nganggo acu ti Kangjeng abeh oh jelas cek masyarakat bener-bener kurang kumaha coba minta baju sagala goblok namun apa tolol namun apa baju pokos jelema nu calon DPR teh datang ka imah kiai abo segala minta baju jangbil barokah ayo nu minta kopiah minta sorban teh podol sero segala rup dipoto segala orang yang jualan nih siapa saya nih bajunya juga dari dia ini fotonya ini pecinya juga dari dia jadi betapa luar biasa saya udah kepercaya sama kiai udah nggak ada pilihan lain kecuali nomor 2 nih saya mantep biasa ku bloon itu jelema eta di Indonesia teh kos sekarang itu orenganan kos kitu teh karakter munafik dek ngusurkeun kiai bisi aya kiai ulah babanggaan teh kos kitu kecuali merena gede tuh kan siapa kuan tuh oh aju bener bae kan dia emang parantina siapa kos kitu deres sama dibere anu teu dibere-bere aca nih foto dengan saya goblok kan nawarkeun maneh foto hi bareng pokona asal geus dipoto jeung ieu nu geus geleh tah ieu karakter munafik abdi menyuhunkeun ajuk Gusti bae kanggo tanda ka masyarakat di ditu bahwa abdi teh parantos sumping Masya Allah tidinya dipasihan ku Kangjeng ya tuh anggo beres munafik berangkat dipake baju Kangjeng jang tanda di masyarakat pan ieu teh tanda bukti bahwa nyana ti Kangjeng Nabi deuk mengkol-mengkolkeun mukminin supaya ka masjid eta teh kapan kudu aya kepercayaan ngomong sakitu ngeunahna tanda baju ti Kangjeng Nabi geus aya ceramah nyana di ditu dulur-dulur sadayana muslimin sakedap deui bakal aya junjunan sumping ka dieu ka masjid ieu bade salat di dieu bade ngabarokahan masjid urang wayana sakitu da harap karumpul we sadayana di dieu urang saksian gerak Kangjeng sumping ka masjid urang tidak terkecuali kolot budak sahabat yuk urang tingali Kangjeng teh bade sumping ngabarokahan masjid atuh karumpul pandidinya ya Allah ya Rabb ya bajuna ge tanda bukti baju Kangjeng itu dipakai gua abdi Masya Allah alhamdulillah jasa untung ya abdi pada batu iman goblok coba untung ya abdi aduh Masya Allah munafik mah kos gitu munafik tetapi Gusti Allah teh langsung mere instruksi ka Kangjeng Nabi melalui malaikat Jibril cek Gusti Allah Jibril sampaikan ayat ka Muhammad kakasih kaula bahwa anu nuju di ajeng-ajeng keur di ajeng-ajeng titah datang teh Muhammad teh kaditu teh lain di bibir lain di hati munafik teh bejakeun Jibril ka Muhammad anjeunna teh ngabangun masjid teh lain sakumaha nu dicaritakeun ieu hiji masjid eta teh ajang diror disebut nama masjid diror teh bejakeun Jibril sakumaha nu direncanakeun dina hate munafik dibejakeun ku malaikat Jibril Muhammad Abi Amir serta kelompok-kelompok teteh lain muslimin munafik oh munafik
munafik. Nyana nggak bangun masjid teh diror, nyana nggak bangun masjid teh tujuan anak kufron, nyana nggak bangun masjid teh tafrikon baidal mu'minin, nyana nggak bangun masjid teh jang irsad dan liban harab Allah wa rasulah. Guys, ulah datang kan itu. Ya, turun ayat, masya Allah, dibacakan ke malaikat Jibril, langsung dibacakan ku Kangjeng ke para sahabat. La takun fihi abada Muhammad ulah rek salat anjeun di masjid eta lain sampai 2 poe saminggu 2 poe abadan salilana ulah insyaallah. La masjidun ussisa 'ala taqwa min awwali yaumin ahaqqu an taquma fi. Yakin masjid anu dibangun atas dasar takwa dimimiti poean anjeun datang kadinya. Ya ada masjid Kuba haqqu an taquma fi, leuwih hak anjeun salat dinya batan salat di Masjid Diror. Ulah wah langsung Kangjeng ngageroan sahabat. Para sahabat anu tatadina kaula jeung aranjeun terek nyaba ka Masjid Diror. Ternyata masjid eta adalah Masjid Diror, masjid bahaya. Hei Malik bin Qasam Daksam, hei Miknan bin Adai, hei Amir bin Sakat, hei Wahsy kadari aya naon Gusti Rasul? Yantaliku ila hadzal masjid adz-dzalim ahluhu. Cok datangan eta masjid ka ditu. Datang ka ditu rubuhkeun ta masjid. Beuleum eta masjid. Siap yak tela kos kieu mah. Bari balik belang ti tabuk can anggeus sorekanan ieu. Gas. Batu langsung datang ka ditu. Oh di ditu Gus masjid teh Gus da ndek nyambut atuh datang. Datang ka nya gidi. Mana Abi Amit? Aya naon ieu? Aya naon? Awas. Masih dia ku aing geus adek dirubuhkeun kek gentek kek. Wah langsung digedora doang eta munafik kararieu ieu naon henteu naonan. Wah jeung hulu-hulu siana ieu ku aing sia. Wah langsung aya naon kitu ngaranna palapa korban nu garing dibawaan kadinya langsung dibeuleum. Atuh mana ting reaksina meureun. Geus ngajeng-ngajeng Kanjeng Nabi datang ka dinya haju masih dibeuleum. Aya mukminin makan kararieu, aya nu paham, aya nu henteu. Cak nu paham pasti teu beres sih ngajieun masjid teh. Cak nu teu paham mah nanaonan sih masjid dibeuleum. Komo cak munafik nu 12-an mah pengkhianat sia beuleum masjid ka jeung kumaha. Masjid dibeuleum sia mah nanaonan euy. Parantinya tikaf. Weh, mantap jasa. Pernah diserang meureun teh ka jeung kumaha. Ye, ulah sembarongan sama si masjid mah paranti itikaf salat kudu dibeuleum. Awas ya terhianat sia kajen kumaha ge masjid Banu Allah dalah aing mah ditaku Kangjeng Rasul kajen kumaha ge beneran Kangjeng Rasul daripada hulu sia. Awas ya ha. Bahkan Abi Amir diteanga dan dibunuh ku manehanana. Wah Abi Amir langsung kabur ka Suriah. Nah geter-geter jana. Waduh. Kanyahoan Muhammad hebat amat ilmu batina. Jelema munafik kok kitu atuh punya informasi di Gusti Allah langsung. Dinu bogana. Waduh langsung ke Suriah. Di ditu nyana asa diudag-udag bae, asa diudag-udag sebulan 2 bulan. Nggak mendem bae nya di kamar sieun. Lieu ka dia saya ngudag luar kan eta tah perasaan kos kitu makan hese. Perasaan asaya nu ngudag bae makan hese. Kos jelema neuk ditangkap polisi neuleuh hansip baris teh apa jadi tangkap kana. Padahal mah hansip baris 1 2 nyana neuleuh. Geus asa polisi bae. Padahal mah hansip di mana? Polisi hansip tangkep. Tah eta kos karari itu eta. Ya Allah, ya Rabb. Tuh pokok jelema nyandung nu kolotna marah nyanana haju ngungsi kieu neuleuh teh neuleuh awewe mana bae asa nu kolot bae. Waduh sugan teh pamajikan nu kolot aing. Oh kikituan bae rerenjagan
rerenjagan asal awer rerenjagan sih kunaon rerenjagan besi datang cek ini atuh kunaon sieun kanu kolot imah nang Malaysia mobil nang Malaysia segala gue kusia di biayaan tapi sia kunaon sieun kanu kolot nyaho aing tanya nu salahnya tuh kan eta rerenjagan ieu sarua rerenjagan fokus jelema keur main cinta naon bae kadeulna si eta bae lamun urang keur gandrung ieu ku ari cinta wah deuleu jelema sugan teh sarwiti deuleu sugan teh sarwiti jelema ona masih keneh kebo pajar sarwiti keneh bae masyaallah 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 eta perasaan kos kitu teh aya di batin-batin manusia madak jelema anu cinta dunia perasaanana dunia-dunia kanyahoan ku ahli thariqah nu geus jadi ahli marifat jelema hayang jabatan kanyahoan saliwat kanyahoan jelema keur main cinta kanyahoan jelema geus ngageser resepna ka Allah atuh kanyahoan sebab naon eta teh tadi dina gerak-gerak jelema lamun keur gandrung cinta beda kopehna ge mancrit baju kajeun panas ge make jas bae bukan Can aja ngomong pan cinta bagus gitu bedas beda jeung nu frustasi mah ditawaran nginum tah tawaran dah tah ada siapa bangun teh hayang nginum teh parait ieu mah semur amis tetep kulit aing mah pahit. Yuk orang ka ditu yuk orang ka Zarah ka ditu ka Banten naik mobil ya anyar bung lah sarangat gairah hirup frustasi eta kos kanyahoan kan ku urang tah perasaan eta teh aya di awak urang keur naon sih bari perasaan urang apakah keur bobogohan apakah keur duduniaan apakah keur naon eta aya kabeh kanyahoan sinar ti jero ka dieu ka beungeut sinar naon anu aya di benak hati kasorot kusyu'a set kadir inna syarika ka an khayali wan sorry ti dieu teh aya kolom ti dieu set sakolom tah ti dieu kolom sakolom nyorot ka dieu jadi sorotan syu'a kasorot nyorot kolbu ka dieu inna syarika ka an khayali kawan sorry ti dieu teh aya kolom jadi kanyahoan nu kasorot punyana teh kolom nu mana ieu tek jauh badak ti jauh keneh ieu budak waduh puyang ngeun amat banget kadeul ieu kajeun ngomong ngaler ngidul ge asana pamajikanna kabur ieu deui kajeun kanyahoan teu kudu ngomong teu kudu ngomong jelema ti jauh keneh turun di mobil ge geus ada waduh ieu budak boga duit kajeun ngegomah ge kasorot ti dieu kanyahoan berag kadeulina teu kanyahoan tah suha eta mah keusenta gambaran Imam Ghazali urang bae kuari mah ieu urang nah naon nu aya di benak hati urang teh kuari keur naon kanyahoan tah ieu Abu Amir teh asa di udag-udag bae teu daekeun ka mana kieu bae akhirna teu kebal paeh di Suriah Abu Amir tuh anu ngabangun masjid Tiror akhirna setelah Kangjeng ngutus jamaah kita datang ka dieu untuk menghancurkan jeung beuleuh dilaksanakeun setelah dibeuleuh rata dijadikeun pelbak tempat sampah di dinya teh bahkan Kangjeng Nabi ngainstruksikeun beusi aya hewan-hewan paeh onta anjing sagala teudeun di dinya perbangkean sabae teudeun di dinya bila perlu aya kafir-kafir paeh kubur di dinya Allah karim masjid Diror instruksi langsung ti Gusti Allah bantek kurang guari sing hade nempo masjid teh besi masjid Diror doang gara-gara calon lurah eleh haju nyieun masjid deui ngabangun deui masjid di dinya terus ngayakeun jumahan padahal mah deukeut ka masjid itu teh pan eta jadi hahalang teh masjid atawa lantaran urang teh aja kieu teh deuk hayang jeneng nyieun yayasan di dinya teh hayang jeneng nyieun masjid di dinya
dipakai Jumahan jeung para santri deka mana nyeun hukumna. Masjid aya di luar, masyarakat apaan kudu jelas, kudu diisi ku mustautinin. Santri maka kapan mah murid mah ilmi teu sanga dikeun Jumaah. Nyieun masjid di jero yayasan dipake Jumahan di dinya. Nu Jumaahna santri-santri doang. Boro-boro ngadidik ilmuna praktek lagi model kos gitu. Di kumaha masjid diror teh kos gitu. Atuh endek nyieun yayasan bae mendek nyieun masjid masyarakat tarik atuh ka dinya. Ya malayan Bang. Santri nu Jumaahna masyarakat ilmuna menang ti mana ilmuna bukaan coba kitab ti mimiti kitab datang ka kitu buah aya eueuh nu ngasahkeun kos kitu di mazhab Syafi'i ye ulah ku hawa nafsu tuh kan nah ieu diror teh kos kitu teh diro masih loba keneh carita-carita masjid tipe na modern diro tipe na asli nama iya hancurkan belum jadikan pel bak tempat sampah bangke-bangke balangkeun kadinya Masya Allah karim tuh ya geus we jadilah tempat sampah. Cek Gusti Allah Muhammad la masjidun usisa yakin masjid anu dibangun atas dasar sieun ka Gusti Allah takwa ka Gusti Allah min awal yaumin ti awal poe anu anjeun ngincakeun taneuh dibangun masjid di dinya ya ne Kuba anu anjeun halal tabidaril hijrah asup cicing didinya ya ne masjid Kuba tete ahku antakuma fiha kanjen salat didinya gas cik omong urang nama ulah salat ka mana-mana didinya Muhammad mentak di dia aya bahasa kama fil Bukhari sebab di lain keterangan Bukhari la masjidun ussisa ala taqwa teh lain Kuba tapi masjid Madinah masjid Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ieu pagawean ahli usul nu kos kieu ye pagawean teh ngajamu sebab keur carita di dieu carita masjid Kuba la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yaumin ahakku antakuma fi menurutkan Bukhari tapi ketika para sahabat ribut nyaritakeun ayat la masjidun ussisa ala taqwa teh masjid naon cek sawara sahabat eta teh masjid Kuba cek sawara sahabat eta teh masjid Madinah Kuba Madinah Kuba Madinah kanjeungna aya keneh akhirna sumping ka kanjeung cak kanjeung la masjidun ussisa ala taqwa teh adalah hadhihi masjid Madinah tuh kan jadi dua masa kanjeng Nabi dua satu ucapan la masjidun ussisa ala taqwa ieu teh hiji masjid Kuba nomor kedua masjid Madinah kumaha ngajamuna ieu pagawean kiai nu kos kitu kiai ge lain kiai ceramah mah berkat pengurusan tuh lain kiai yayasan administrasi lain kiai kos susupian lain itu mujtahid ulasa dijamu carana keterangan eta teh mana nu leuwih kuat teulana mun dicaritakeun di dieu panjang datang ka moal kaharti jakulana gitu ngarti saya teh ngajamu kos kitu teh ieu keur cerita aya bahasa kama fil Bukhari geus urang nuturkeun Imam Bukhari bahwa ieu teh masjid Madinah masjid Kuba fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu di masjid Kuba aya sababaraha lalaki sahabat Ansor anu seneng mikaresep gawe susuci Muhammad
didinya teh aya sababaraha manusia anu selalu ngisi Masjid Kuba karesepna teh aya tatoharu resep susuci sedengkeun wallahu yuhibbul mutahhirin. Gusti Allah teh sangat tersepen pisan kanu nyin susuci tuh. Di dieu teh kapan keur nyaritakeun dongeng tentang masjid teh anu tadi teh masjid Diror. Masjid Diror teh masjid anu tadi dirubuhkeun urusanana hiji diroron dua kufron tilu tafriqon bainal mukminin opat irsadat eta kan masalahna batin. Masalah kan batin diroron ngabahayakeun batin kufron ngupurkeun ka mukmin batin tafriqon bainal mukminin asal geus pecah batinna rengsek batin. Jadi atuh di dieu teh keur nyaritakeun batin merenanan lamun urusanana aya anu nyucikeun batin geus di masjid Kuba teh aya sabaraha sahabat Ansor anu resepen pisan nyucikeun batin tina kakufuran tina kadiroran geus atuh wallahu Gusti Allah teh resepen kanu nyin susuci masjid tempat nyucikeun batin. Cara asupna ge urang begitu asup suku katuhu heula. Di suku katuhu aju urang maca doa Allahumma ghfir sampai selesai. Terus urang di salat tahiyatul masjid. Tidinya orang niat i'tikaf nah itu anak kita masjid bersih. Urang boga urusan politik tunda luar masjid. Masjid ma baitullah buyutun min buyutillah. Teu layak politik komo politik demokrasi di Indonesia dibawa ke jero masjid ulah. Ekonomi komo perekonomian. Nuku aribat tuh lepas keluar tidak urusan riba. Masa sih urusan bank ribawi diasupkeun ke masjid teu bagus tunda di luar. Urusan asmara teu bagus. Masa sih di jero masjid jaritakeun I love you teu bagus tunda. Hiji bae di masjid Allah Muhammad urang maca sholawat gambarkeun Kangjeng Nabi. Ya Allah aya masjid teh perintah Kangjeng sanajan di kampung sanajan mun teu gara-gara Kangjeng mitanjeun masjid Jamal aya gambarkeun Kangjeng bari maca sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina kagambar Kangjeng merentah nyieun masjid ca Kangjeng man bana baitan yubadullah banallahu baitan ieu ngabentuk sarugi orang dia Masya Allah tapi masjidnya jorean mulai tak orang imah di sisi masjid 2 tingkat belah itu mobilna loba belah di ya masjid teka keramik kaca pikiran orang dia kamarana gitu kagambar isina tuh ka Kangjeng itu Kangjeng nunitah teh itu memboga imah 2 tingkat nafsu nunitahna itu mah mobil ngabereleng teh nafsu hari iya do diperintah ku Kangjeng teh sakikieuna bae ya Allah ya Rabbi Gusti majukeun usaha abdi Gusti ieu teh lain jang nanaon abdi mah deuk ngabangun masjid bae ye ngan samemeh ngabangun mah ieu mah kipas teh mah deuk dibawa ka imah bae tolol goblok tuh maling ngaranna tuh hiji bae Allah Gusti itu mah imah sakumaha mewahna ge di jerona ambalaya segala TV segala HP mantak di masjid ulah sok TV-an kuari mah teh PKS tah gara-garana di masjid aya TV nulut cenah pemandangan salat ka Madinah nulut pemandangan salat ka Mekah saha nu nitah saki jauh nanti ditu ka dieu geus bae urang mah urang bae hajuna mah ngamakmum bae urang salatna di Jogja ya TV di Mekah keur salat asar salat padahal waktuna waktu zuhur deuk baca bae. Ih mararikung bae teu ngararaji ye PKS tinggal PKS
saralah itu mah geus ulah tipian ulah asup ka masjid di Jogja sabaran aya tipian terus salat deui di jalan aya tipian deui bae terus ka dieu teh ka Ciamis aya deui aya tipian masyaallah karim di Ciamis zarah deui ka hiji tempat zarah masjid aya tipian deui bae di sisi Makom Wali terus ka dieu ka Jakarta aya di Jakarta tah aya tipian di luhurna di Juru 2 itu dekat Tangerang deh lapangan bola tenis araya kabeh masjid deh ya baitun min buyutillah jang nenangkeun pribadi ka Allah ulah sok dicampuran aya tipian pari guys bari mah lamun eta masjid aya tipian paling ganti ngasubahlah ulah macam-macam kos kari itu tah ieu Masya Allah rijalu yuhibbuna ayyatatahharu aya sababaraha lalaki anu sok ngabersihkeun diri aya jelema dicarekan ku pamajikanana panyalindungan kantor mah sakitu mewahna ge tempat setan itu bakomo tempat SPPT komo itu tempat main sodok-sodok teh itu hotel saya dah tempat hotel gak tambah juri balulu tapi iya masjid ya Allah tenang orang-orang mau dicarekan ke pemajikan ke masjid tenang masjid ya Allah asa bareng jeung Allah insyaallah guntayang ka Allah Gusti bae ninga nu mantak abdi masjid bae geus teu dicaritakeun gustinya lah ya manggis pokoknya aku sebab ieu teh imah Gusti abdi deuk carita bae ka Gusti pemajikan abdi eta teh ciptaan Gusti ku balak-galak teuing teh sih abdi deuk nyerahkeun deui ka nu nyiptakeunana teu kuat abdi beuh kumis abdi biasa racuk datang ka ditu mah alah kempes padahal mah nyana kumisan tapi wah rasa kumaha panglima perang Gusti teh ciptaan Gusti nyanggakeun sadaya-daya bebeja orang kan bogana engke ge balik di masjid leuleus sebab ditowel ku Allah bebeja kan nah, coba geus ngadoa ya ka Allah datang orang can datang sulak cangkeng di lawah ayo sia teh mana can diijabah doa aing teh mana batur mah ye ka mana teh bebeja tuh ka majikan ieu mah lang be eueuh teu nyaho di pamanah di imah teh ambuan aya tuh urusan dapur segala rupa teh curik we bentikeun tak akan ge cakian teh aing ngadoaan aduh ampun bisa kos kieu si pamajikan aing nyaritakeun turunan teu pantes lah nasib aing meureunna balik deui ka masjid balik deui ka masjid jait rijalu yuhibbul ayatatahhar paranti ngabersihkeun diri maka masjid wudu deui urang can batal ge wudu deui tajidul wudu urang bila perlu ngeueum mun aya kulah namanya kapanggih kan ku masyarakat saya kena niiskeun pikir aing untuk kan je masjid ingat kadang Gus Dur bae cek Gus Dur teh entar malam kita sama-sama ke masjid ke babaturana mana gelap enggak kita tadoru di masjid suka ada setan apalagi tadi siang ada yang meninggal di sholatinnya di situ sekelilingnya kan masjid mah ya kuburan kan di sononya ada kuburan wali jadi kita di sini aja zarahnya enggak Gus dah takut sama apa takut sama setan sekarang gini Cek Gus Dur itu kan ada anti-antinya pakai doa tuh situ punya nggak doanya ada sih apa doanya pengusir setan kan Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khabaithi ya udah pakai itu udah bagus itu ya kalau Gus saya mau pakai doa Allahumma barik lana hadzal ta'am itu doa makan iya
udah coba kita gunakan doa masing-masing. Gus Bapak pakai doa yang mana? Allahumma barik lana hadzal ta'am. Situ saya mah Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi. Itu kan asli pengusir setan. Ya udah kalau gitu kita ziarahnya jangan di masjid, di makam aja. Iya dah Gus, boleh. Sieun-sieun gedaeknya dah guys. So poek kuburan. Mulainya jam 1 teh ila hadaratin. Aya brek kayak kadangnya suara. Bismillah, Allahumma inni a'udzubika. Sial teh babatuna da goblok. Kiai kene sih. Kan kiai da borangan. Sekarang gini, segera cek Gus Dur, jangan terlalu rapat masing-masing. Kita gunakan doa masing-masing. Iya dah, gak apa-apa. Tuh aikeur kitu papan sok jelema maaf. Gunakan doa jadi ada jarau. Aya suara bleg. Cek Gus Dur, hakan sih. Mulai Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Oh, makin deket beta. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Dibaca bae kujana. Ini kan doa pengusir setan ya. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Beki deket beta setan. Goblok lu. Datang Gus Dur, kenapa kamu? Gus barurum teh lain barurum bias setan. Dengerin Allahumma barik lana hadzal ta'am. Langsung setan indit karak napas deh, nggak ada setan sekarang. Makanya doanya doa Allahumma barik lana hadzal. Gus bareng datang ke tempat masing, kok bisa takut sama doa itu? Kalau doa Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith itu doa pengusir setan. Kata setan tadi bilang, ya mau juga lu yang gua usir. Berarti kan lu macana tuh beres. Makanya saya baca Allahumma inni a'udzubika, Allahumma barik lana hadzal. Dia takut dimakan sama saya. Makanya setan bohong, takut. Kenapa? Waduh, ntar kalau kita dilegeng bagaimana kan? Gus Dur bisa beda naon teh. Maksud Gus Dur berdoa mah doa naon bae, tapi lamun timbul ti kolbu, urang nyebut Allah lain lisan tapi kolbu sieun setan. Tapi lamun urang nyebut basma Allah make sungut doang atuh setan ge moal sieun. Itu aja jelema mencet anu kasurupan teh Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Setan ngomong yang paseh dong. Atuh kipu dol mun kang bulu sial di setan. Bener Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu kho-nya kurang bagus. Setan dipencet la ta'khudhuhu endahnya ngaurukan goblok teh. Kuna leta bacana di dia, tapi lah bacana di kolbot tuh moal sieun. Atuh sieun. Ya. Pokok jelema keur leumpang, nanjak, aya pocong aduh. Apa di dia? Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Setan seserian. Eta teh macana disungut doang. Allahul pan maksudnya mah Allahu la ilaha illallahul qayyum. Tapi Allah terus bae aja na didinya lari di tempat. Waduh. Baca na di dia doang lagi di dia. Kunaon eta? Teu tatahur qalbuna. Kudu bersihan qalbu. Urang kuari nu mantak teu resep kana salat aya hijab anu leuwih dipake ka resepatan salat. Eta hijab. Urang kunaon penting teu daek hudang aya hijab anu leuwih resep batan salat. Kok para wali, kok para solihin maresepkeun amat di salat, resepkeun amat si tahajud. Hijabna eueuh nu dipake ka resep teh Allah, urang mah Allahna kalimpudan ka hijab. Kunaon ieu? Ku agar selain Allah nempel di kalbu urang. Mungkin motor, mungkin mobil, mungkin makhluk nu sejen
jabatan jeung sajabana eta lah hijab teu sehingga Allah na anu deukeut jeung urang wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid teh leuwih deukeut batat urat jeung gerong tetapi tika deuleu kumaha teh kahijab bersihan geura bersihan abeh mantep geus lamun urang kadeuleu Allah na ngahukuman moal puluya-puluya jeung moal aya ragu-ragu bisa bebeja bisa teu bisa bebeja teu bisa ikan bahaya teu bisa ngaku bisa bahaya hiji nomor kedua na halal diharamkeun haram dihalalkeun haram sia kredit teh barang dibere mah haram barang ya kadang haram kadang henteu lah kos disogok haram teh wow arrosi wal murtasi kindar nyogok yang menari bahasa buatan neraka bere bayanya aku bupati ya arrosi wal murtasi anu disogok yang nyogok neraka sih bere deh sebenarnya mah kieu sial kiai goblok kiai golkar tolol ceknya situasi dong sia situasi jahanam kunaon eta anu teu kadeuleu Allahna teu kadeuleu Allah padahal urang gerak nanti Allah hirup urang ti Allah ketika urang ngarasakeun hirup urang teh ti Allah Gusti ieu teh abdi teh bisa hirup teh ti Gusti hirup abdi teh lamun dicokot abdi teh paeh teh Gusti abdi teh hamba Gusti gerak teh ti Gusti teh ya Allah ya Rob ngarasa bahwa urang teh ieu teh nanaonan hirup da ti Gusti gerak na ti Gusti sagala ti Gusti sewaktu aku dicokot mata urang teh dedeleuanan aku Gusti ceuli urang dideuleu ke dibere deui Gusti horeng nu Gusti secara mutlak abdi ngarasa hamba Gusti Gusti teh pangeran abdi rek nurut ka Gusti sieun abdi ka Gusti mulai asa aingna ieu anu bahaya ge nu mantak di Masjid Quba aya rijalu yuhibbuna ayyatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin Allah resepen pisan kanu sok susuci ayusibuhum tegas ngaganjar Allah kanu gawe susuci tapi dina kisah ieu mah lain kitu selain nu tadi kieu geura cek Kanjeng Nabi sumping ka ahli Kuba di Masjid Kuba Kanjeng setiap Sabtu sumping ke Masjid Kuba ganjarana urang lamun di Madinah wudu di hotel di imah berangkat ke Masjid Kuba boga wudu salatlah di Masjid Kuba rek 2 rakaat duha atawa naon bae balik deui eta ganjarana sarua jeung umroh lain letik-letik ganjaran Masjid Kuba asal seperti eta tah cenah Kuba kiai lamun batal siapa suka nawar bae kan oh masalah geus ulah bisa diakeun di ditu ngan ai asli nama Kanjeng Nabi seperti eta nitana wuduna di hotel berangkat ke Kuba langsung sholat balik ganjaranna seperti umroh nu geus dilazimkeun ku Kanjeng Nabi setiap Sabtu ka ditu urang lamun di Madinah ya karena terbatas urang mah atuh Sabtu ka ditu misalnya di lain-lain Sabtu ge atuh mangga kula jeung almarhum Abah asal isuk-isuk eta di Madinah bela mah babari jasa kan maksudna babari komok waring sedan teh sedan rieu Kuba langsung ka Kuba wudu heula di hotel langsung Kuba salat henteu kudu babarengan urang makan engkeuy-engkeuyan bae mana pemimpin pamimpin bae nu disalahkeun urang atuh pamimpin henteu deui geus datang ka Madinah mah urang gua jeung Abah ya almarhum masyaallah almarhumullah urang ka Kuba wudu heula mandi wudu beres Kuba 10 real baheula mah datang ka Kuba salat balik isuk-isuk teu kaganggu teu naon kudu mah Sabtu cek kabatian karena urang terbatas 2 poe sakali so ka Kuba langsung mandi salat wudu isuk-isuk Kuba loba jasa mobil ka ditu Kuba sedan 10 real kadang 15 real
balik na loba eta ta ganjarana ta inget ka umrotin sarua jeung umroh teu kudu hesehes je urang mah pan kudu ngeungkeuy bae geus ngeungkeuy atuh pemimpin ge anu henteu teu ilu deui pemimpin ka ditu nya teu ilu ieu ta Kuba teh boga sejarah anu parah. Kangjeng Nabi sumping ka ahli Kuba di Masjid Kuba di Kangjeng Nabi wahai ahli-ahli Kuba innallaha ta'ala qad ahsana alaikum as-sana Gusti Allah teh ngalem dina masalah susuci fi qissati masjidikum ieu fama hadza tuhur alladzi tahiruna bih pasok kumaha sih gawe susucina datang ka Allah ieu ngalem masalah susuci kumaha sih cek ahli Kuba wallahi ya Rasulullah demi Allah Rasul mana alamu syekh kami mati nyahonan naon illa annahu kana lana jiranun minal yahud ngan kami boga tatangga Yahudi boga kalakuan di mana-mana micen ngising kiih nyana selalu ngumbah duburna atuh kami ge alangkah bagus dan menurutan geus kami kiih kami ngising nurutan Yahudi di Kuba bae bebersih bahkan kami mah lain sakadar sakitu naon deui cek Kangjeng Nabi kos kitu mah biasa natsba'ul hijarata bil ma'i kami make batu heula oh Kuba jadi lamun kiih make batu heula beres pakai batu geus garing karak ku kami dikumbah kami ngising make batu heula meper ngaranna di peperan heula geus garing nanaonan karak make cai tak kitu kami mah sok meper heula karak make cai masyaallah cak Kangjeng Nabi wadaka fa'alaikum eta nu di alam ku Gusti Allah teh pertahankeun eta terus mata kuari ge urang ge kuari sunahna bakos kitu lamun urang ngaji takrib kajerian urang kiih meper heula seuh ke batu tuh makana cara meper ge ieu bobogaan urang tah ieu tek tah nah ieu kan eta ieu batu tapi dia tuh kadieu teh set aya carana tuh kadieu keun set kadinya tuh kan diputer lamun memang ieu belah dia tilu juruna cokot juru nu hiji deui dikadiekeun set tilu jang juru hiji deui paut teh dia kadieu teh set lamun memang juruan ngan hiji doang hiji tilu sadiakeun tuh miti ieu bobogaan urang tah nah kadiekeun sakali piceun nyakot teh hiji deui ti dieu ka dieu piceun bari hiji deui ti dieu ka dieu set ngising ge sarua urang baol urang kitu tah sia mah bere ya Allah iya sunah gede jasa ganjarana ya tapi dia kadiekeun tuh set batu ya batu lamun juruna tilu ku tilu juru lamun hiji bae mun tilu batuna kadiekeun set picet nyokot deui batu bari ti dieu kadieu picet hiji deui ti dieu kadieu sret kantongan we eta mah aju sia kantongan deui bong eta meper ieu tah aslina ahli Kuba di alam ku Gusti Allah tidinya karat misang masyaallah nu mantap ge urang kuari maka material meuli batu sabeca bakoh buat apa ini buat meper kok teh di jero imah geus bejakeun ka pamajikan jang naon eta ngecor naon meper boh ye jang ngaji kamari minggu gede jasa ganjarana urang ieu kos pikian ya oh kan beres aja pabajikan nanya ai awewe atuh boleh awewe ge ngan rada panjang awewe batuna oh siapa sok kaju ngalantur aing ngaji teh sok kaju ngalantur aja cuman awewe naonna awewe mah ku salakina atuh lamun kiih misalna ka ieu geus tah ku salakina kitu bohong sia ke beneran deh aduh Masya Allah tungtung nama orang iya ngaji kabarangkeun kieu bae tah ieu di alam
di alam ku Gusti Allah. Ya Allah ya Rabb, innallaha ta'ala qad ahsana 'alaikum as-salatu tuhur fi qissati masjidikum fa hadha tuhur alladzi tutahhiruna bih. Lain lalagaan meper di alam datang ka asup ka sorgana tari heula. Tu gara-gara meper heula sehingga ka sorgana tari heula ditaranya ai maneh ieu ka sorga tari heula emang kunaon sih boga amal naon waktu baheula memeh ngisang meper heula ye ai sia mah meper doang teu ngisang kanyahoan sia ku aing budak angon geus kaluar sia ti majelis lah atuh jangan mah meper doang tah mah aya ge tah mah bae eta kabayan ngising ayo nyana meper aduh eta ngeueum bae isuk-isuk teh agana kabayan keur naon sia jangan batu jang naon tuh jang meper atuh ngisang bae sih tiris pugu nyana keur goblok acak nu nanya teh cak nanya je aing teh nyana nyeun blon tanya dia hei kabayan keur naon ngangan batu nyana teh jang naon tuh jang meper sunah nyana teh atuh ngisang we tiris ena ngahuleung we aing teh sia ieu blon lah iyalah jadi kesimpulanna aya rijalun fihi rijalu yuhibbuna ayyatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin ieu neuleuh dina zahirna orenganan bebersih zahir tetapi aideuleul kisah tadi bebersih batin tah ayat teh kos kitu tah masyaallah ieulah bongkareun ahli mujtahid seurang mah tinggal maca doang nilik tadi kisah Masjid Kuba dirarau wa kufru wa tafriqan batin nilik kisah ieu Kangjeng Nabi beper zahir nah ieu kumaha ieu aslina etalah pagawean mujtahid jang urang ieu urang babarengan bersihan zahiran wa batinan aju bahasana ge di dieu aya dua fihi la masjidun ussisa 'ala taqwa min awwal yaumin ahaqqu an taquma fihi hiji deui fihi rijalun yuhibbuna yatatahharu bah lamun cek ahli bilagah nu kieu ngaranna bade tardid aya rahasia tersendiri bade tardid ya tah kan kudu ngabongkar deui urang ka ilmu bilagah coba dina ilmu badena nah santri makan bos gitu tah ya anu dua aya dua ngarendeng coba ge min awwal yaumin lahaqqu an taquma fihi titik fihi rijalun yuhibbuna yatatahharu didatangkeun ka ahli qiraat ulah dihijikeun macana teu meunang sebab beda masalah la masjidun ussisa 'ala taqwa min awwal yaumin lahaqqu an taquma fihi rijal kudu eureun bae la masjidun ussisa 'ala taqwa min awwal yaumin lahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna yatatahharu aya waqaf naon ngaranna jang ahli qiraat kan ngarasa bodoh urang hirup heunya eta mah sia mah asna ge bodoh kakara ngarasa jaheunya permacaan permanaanana perbadeanana kisahna itu mah carita kisah batin ieu mah kok terjadi kisah zahir masyaallah kan bodoh amat urang nyanggakeun sadaya-daya sakieu geus urang mah alhamdulillahirabbil mudah-mudahan bae ku kabodohan urang dihampuran jeung mudah-mudahan orang bisa ngabersihan batin zahir jeung batin sakitu urang mah maksudna naon dah teu sapira ilmu urang jeung sapira paham urang ieu ge urang ditojo-tojokeun ku ahli-ahlina bae ngan karasa bae bodona urang jaheuh horenganan masyaallah ngarasa urang bodoh berarti urang bakal naik derajat kamu ngarasa ya sakitu mah can pugu bodoh masih sakitu kan jadi iya masih salin Allah kan mau kan geus bandingan ngarasa Gusti orang ja bodoh urang ngarasa aja wallahu alam bisawab
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina sahabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Ya Allah ya rabbal alamin, Allahumma hdina siratal mustaqim, Allahumma hdina siratal mustaqim, Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minal nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa, dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima. Shalli wa sallim ala jami'il anbiya.